Abi nitip ke orang dieu, khususna pemuda-pemudi, hayang salametna ieu kampung, hiji, ulah wani-wani ninggalkeun salat. Sakit. Punten, ari salat wajib atanapi sunah? Wajib. Abi teu paduli akang, ece, pemuda-pemudi rek bangorna sakumaha, teu paduli. Nu bisa nilai akang bangor jeung henteu, dosa jeung henteu ngan saukur Gusti Allah. Sim kuring boga tujuan ngan saukur nyampaikeun, ulah wani-wani ninggalkeun salat. Saripuh-ripuhna kumaha urang di dunia boga masalah, salat, Bu. Cek Rasul, as-salatu mahalul munajat, salat teh tempatna munajat. Boga karipuh, salat, Bu. Boga kahayang, salat. Naon nu euweuh di Islam teh? Urang nu ngarasa jauh, yuk geura balik ka Allah. Barongkoh urang teh nyaah ka Kanjeng Nabi, cinta ka Kanjeng Nabi, tapi ngan saukur dina biwir hungkul, dina hate urang na euweuhan. Percuma atuh, Pak Ustaz? Euweuh nu percuma sagala oge. Da ieu teh urang teh bakal dicatat ku malaikat. Amin. Insya.